muhasanus ti'aratin tadrihi yud'a biraqyi wajhil husni lit tashbihi wal bu'di ar-raihati tashbihi bi labdin walaisal wajhil gozan kubi. Muhasanus ti'aratin ari isti'arah anu direken sae rek ari anu direken sae tina isti'arah tadri eta bakal terang anjeun hi kana muhasanus isti'arah lid mana biraqi wajhil husni kusabab ngaraksa kana jalan ngaluskeun lit tashbihi pikeun tashbih biraqi wajhil husni kusabab ngaraksa kana jalan ngaluskeun lit tashbihi pikeun tashbih wal bu'di sareng jauh an raihati tasbih tina ambe tasbih atau tina berbau tasbih pilabdin dina labadna walaisa jeung teu naon al wajhu wajah ilgozan eta tatarucingan eta samar ilgozan eta samar tatarucingan kopiah anu dituturkeun itu ilgoz murad bet sok fokus itu haburannya ngaos di subuh teh bade itu bade naon kapun anak aja mau yang dilongok cenah biosnya bios tah ngaosna ayeuna hayu kaganggu cenah nyemen atuh henteu apa ya tanggal 27 kan untuk tanggal 28 28 kan cuma istirahat cenah 27 tamat namin insyaallah tapi bisa arulinnya engke we berkata ngaji Ramadan apa nyambung isti anu dibilang saya isti anu direken anu direken tina isti bakal kau ninga ku aing ku cara ngaraksa jalan memperindah tasbih ku cara ngarak jal sae na tasbih bakal kau ninga isti'arah sae jadi isti sae tergantung tasbih lamun jalan tasbihna nimbulkeun isti'arah kenapa mikir kapan isti'arah mah tidak akan terlepas daripada naon dan memang alakohna ge Musa berarti antara isti dengan tas melekat tidak akan terpisah isti'arah daripada naon tapi tas boleh jadi pisah daripada istri berarti umum kene daripada ngan istri tidak akan terlepas daripada seperti hal bala tidak akan daripada pasoha tapi aya pase nu teu kahartos terus mangkana sae na isti sok ya sing arti sae na isti bakal kau dengan cara ngaraksa jalan bagus na tasbih di mana bagus na tas berjalan mang nimbulkeun isti'arona ge sae dua wal bu'di an raihati tasbihi fil abdin kauninga sae na isti ku aya na jauh tina
ambe tasbih di lafadna. Jadi di mana-mana lafad isti tidak berbau tas nimbul saena telat mikir itu mah subuh keneh. Jadi nuka bakal kau isti sae ku ayana tebih tina ambe tasbih, tebih tina berbau dina lafadna. Tah mun secara lapad isti tidak berbau man kauni saena isti satu luhina walais al waju il gojan. Oke nu jadi wajah sama henteu samar henteu tataru cingan. Nah lamun wajah sabana henteu nimbul kana saena isti kantos di isti bakal kau sae hiji ku aya na ngaraksa jalan saena tas jauh berbau tas dina lapad oge wajah sabahna bukan ilgoz lain tataru cingan henteu nyumput henteu sama. Itulah anu matak nimbulkeun isti janten sae. Sok aqulu husnul isti'arah bagusna isti innama yakunu wungkul akan terjadi biri ayati jihati husnasbih ku ayana ngaraksa jalan-jalan bagusna tasbih. Kumaha gambaranana bi ayyakuna wajhu shibhi samilan litarafin. Tuh. Jadi ngaraksa jalan-jalan saena tasbih ku ayana wajah sabah mencakup kana torok dua. Wajah sabahna mencakup kana torok dua musabah jeung musta'arlah musta'armin wa tasbihu jeung bukti tasbih wafian bima ulliqa bihi nyumponan kanu dita'allukan tina gorod tujuan tasbih nu tadi teh ya wa goyatut tasbihi kasbul halik miqdarin au makan au isoli teh ya. Gede gambaran ngaraksa jalan alusna tas kahin wajah sabahna mencakup kana torok dua nuka dua si tasbih nyumponan kana tujuan tas saterasna wabi alla yusama raihatuhu ulah diambean naon raihatuhu bauna tasbih labdon dina lapadna. Dan dina lapadna ulah berbau tasbih ari naon mah isti'arah mantap dina isti nu aya pasti salah satu torok imma musabah wa imma teu bisa digabungkeun isti'arah. Lamun musabah bih nu ai disebut isti'arah musarrahah tasliyah mun nu aya musabah isti'arah makninya bil kinayah leres teu bisa aya dua-duana dina naon mah beda jeung tasbih beda jeung naon makana secara lafaz dina isti'arah jangan berbau tasbih kunaon li anadalika lamun lapadna berbau tasbih yubtilul gorodo isti'arah bakal ngabatalkeun zakiyah kana tujuan dina tasbih zakiyah bakal ngabatalkeun kana tujuan dina tasbih. Zaki makumah mana zinyak ya tujuan tasbih nih tujuan tas adalah iddi'a'u duhulil musabbahi fi jinsil musabbahi bihi mengakui asupna musabbah dina jero jenisna musabbah bihi ngaku asupna musabbah dina jero jenisna musabbah itulah aduh isti gorod daripada isti iddi'a'u duhulil musabbahi fi jinsil musabbahi mengaku
kui lebetna musabah dina jero jinisna musabah di eta teh tujuan dina isti lamun dina tas moal aya eta mata kelapatna jangan berbau akan menimbul batal tujuan isti mengaku masukna musab di jero jinisna musabah di walidalik mawi sakitu usturito ayyakuna mabihil musabahah baina tarafain jaliyan supaya lapan isdi henteu berbau tas mangka disyarat wajah sabahna di antara torof dua kedah jali kedah jelas ulah khofi ulah ilgoz pangna kudu jelas nu jadi wajah sabah li alla tasirol isti'aratu ilgozan supaya isti'arah henteu jadi ilgoz naon ilgoz ae kalaman mu'man kata-kata nu dilolongkeun kata-kata nu disamarkeun ulah nepi ka jadi kata-kata samar membingungkan sok tatarucingan kan pipuyeungeun cing naon cing kan gitu samar teh samar henteu seperti kieu ya kama laukila seperti yang lamun diucapkeun ro'aitu asadan ningali kuring ka asad kan anu gamlang nampak jelas malah laki gagah ari ieu mah lain ka laki gagah balik ta wa turidu insanan abhara manusia nu bau baham memang kan cukup lagi mirip jeung naon maung da bejana maung mamawa pasta gigi bejana mawa Pepsodent Ciptaden close up moal aya leres teh mantak pantes da teu kawijakeun nyikat gigi checklist sauna maung pantes bau baham oge tapi kan lamun wajah sabana kana mau baham teu teu kaetan naon nampak jelas asana moal jelema nu kadinya mikirna leres teh lamun roe itu asa pasti kemamen anu gagah perkasa meureun eleh kudu milau ge tuh moal nyarupakeun kajawan nu bau baham sok sanajan ada kesamaan antara asad jeung zaman utara nyikat gigi bau baham tapi da teu kadinya lolobana jelema jeung asana moal aya nu kadinya leres beral lamun ro'aitu asadan maksud wajah sabah nah adalah insan abkhor maksudna dina pada bau bahamna eta nimbulkeun kalaman mu'man kalam anu disamarkeun teu kaetung alus istiarah kitu teh teu kaetang sae naon margina nu jadi wajah sabah na ilgoz naon cenah atawa henteu jali henteu nemrak henteu jelas balik tak disamar idwajhu sibhi baina tarafain karena ari wajah sabah di antara taraf dua khofiyun samar wajah sabahna mana bau bahamna eta terus tau dina padatara nyikat gigina teramani pantes nya tapi osok mani malin osok entar disabun berenang mau tiba ngojae unggul cara pameget mah tara disabun manehna ge sok nya lah keureut ceuli hayam lalaki mah kadang-kadang lalumpat manehna ge teu sabun-sabun acan kadang aslina apa baseuh we eta mah hareudang lah lalaki parayo ieu beda jeung isi kan isi mah sajam di WC na teh wajar isi mah da barang dagangan anu kudu dipajang-pajang dan kudu indah barang dagangan pameget malindagan nu meuli kan pameget mah nu meuli mah bebas saya bujil ge meuli itu tak ieu mah parayu lalaki calo men payu men mau make teu payu men asa bener ya men payu sok emut zaman di ponok baheula kitu orang teh pati marani hiji kaboro ku ngaji sieun tinggalkeun kadua atuh da geus payu ieu mah tapi dah sih nanti jang komo usung di damal tah usung damal apa ya meresihan salira we itu da kabujeng kedah ngaos kabujeng kedah berjamaah
bersih leos dan kadang-kadang teboga sabunan teh beakeun ku kasbon ngaco atuh tah gitu dak pantes we disarupakeun ka manusia anu bau baham teh kabejakeun mamawa sikat bisi biana namut odol sugan teh aya mau waasnya lu naon tuh nu ngagerem tuh odol dirawujeng aneuna maka dibawa kubat ka leuweung tah gitu jelas Mang Ius naon da Ius yang bikin istiaroh bagus yang bikin istiaroh bagus harus kudu ngaraksa jalan-jalan alus tasbih dengan wajah sabah kudu mencakup kana torok dua tasbihna kudu nyumponan kana tujuan-tujuan dina tasbih jeung ulah diambe bau tasbih dina lapadna sabab bakal nimbulkeun batal tujuan isti'arah tegasna iddi'a'u duhulil musabbah fi jinsil musabbah bi gambarana mantak punten kumargi saking disyaratkeun wajah sabahna kedah jali ulah samar ulah supaya henteu nimbulkeun ilgos tegasna kalam anu di mukman tuh nu dilolongkeun nu disamarkeun mukman nu saperti dilolongkeun atuh padoharo nampak jelas ayeuna mah anna tasbiha a'ammu mahalan tasbih leuwih umum tempatna daripada naon isti'arah setiap isti pasti aya tasbih setiap tas kudu aya isti id kullu ma yata'atta fi'il isti'arah setiap lapan anu gampang datangna isti yata'atta pitanya gampang adana tasbih min guari aksin itu bisa dibalikkan untuk setiap ayat tasbih kudu aya isti'arah tapi setiap adanya isti'arah disitulah adanya tasbih li jawaji ayyakuna wajhu syibhi wero jaliyin sabab bisa wae wajah sabanan teu jelas kama pil misal wala munafata teu aya bertentangan baina hada di antara nu ieu wa baina istirati adami wajhi syibhi jeung di antara nyaratkeun henteu gampangna wajah sabah aya bi ayyakuna ba'idan jauh wajah sabahna di anak buddha mimma yaqbalu siddah wa doba da ari jauh mah termasuk perkara anu nampi kana banget jeung lemah tah pal murad mun dimaksud Allah yasila buduhu ulah nepi jauhna wajah sabah ilal ilgoji sampai ka ilgoz tataru cinga paslun ari ieu eta hiji pasal dah jang diganti betna aya dina sarah muhasanu jihatil husni fi aslin wa isamihi labdon kufi walis tiratihi bil wajhiin bidunihi lantu bala paslun ari ieu eta hiji pasal bitarkibil majaji barina tetep itu pasal dina martelakeun ngarangkepkeun kana majaz murokabul majazi ma tahassola binisbatin aw misli tamsilin jala murokabul majazi ari majaz murokab ma eta majaz tahasola parantos narima hasil itu emak binisbatin dina nisbat au mithli tamsilin atau dina sapertos tasbih tamsil jalan anu parantos jelas itu tamsilin bok sareng tuh majaz murad
nyaeta majaz anu parantos hasil dina nisbat. Naon teh ya? Majaz akli teh ya. Ari majaz dina naon mah nisbat, man nyeresna majaz akli disebatna. Atana dina sapertos tasbih tamsil anu geus jelas sok atulah isti'arah tamsiliyah. Itu gampil. Aku lu qasamal majajal murakkaba ila qismen. Muson ngabagi kana majaj murakkab kana dua bagian boy. Kahiji boy ma tahassola ae taqaddama bil isnadil khabari. Nomor kahiji nyaeta majaj anu geus hasilna isnad khabari. Naon teh majaz akli teh wasani ay yusna dalil mulabasi laisa lahu isnadoho ilalladhi laisa lahu balimula basin waqad awalahu isnad fi'il mabni fa'il lain kana fa'il isnad fi'il mabni maf'ul lain kana maf'ul. Itulah majazin akli. Nu kadua mastu'mila fi ma subbiha bima nahul asli. Kalam anu digunakeun dina makna musabbah kalawan makna asal wa kana wajhu sibhi bukti wajah sabahna bihi hayatan muntazaatan tingkah nu dicandak min muta'addidin tinu bingbi da ieu disebutna isti'arah tamsiliyah. Isti'arah tamsiliyah teh seperti mana? Contoh weta pakau au misal jala aya doharo misla tasbih tamsil dina wajah inni araka tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Weta kan dina logatna kan makna asal ini saya kusna abdi aro eta ningali ka anjeun leres teh kan mana hakikat logatna teh tak kata-kata lapan murakkab anu digunakeun dina lapan nu disarupakeun kalawan makna asalna. Ini aro kata logat biasa we. Ini saya kusna abdi aro eta ningal abdi ka anjeun tuqaddimu majukeun anjeun rijlan kana disampean waktu akhiru jeung mundurkeun anjeun kana rijlan ukhra dina balikan sajen kan asli logatna ge daras matak ustu mila bima subbiha bima nahul asli we tabager al mustakmal digunakeun ieu lapan pi taraddu disasin dina narima bulak balikna jalma pi amrin dina hiji perkara taraddu. Jadi kata ini aroka tuqaddimu rijlan wa logatna logat makna asal ngan digunakeun dina ragu-raguna seseorang. Tak subihat suratu taraddudihi bil amri bi surati man qoma yamsi. Kana rupa jalma anu nangtung rek lempang kana suatu perkara tuluy ninggalkeun kana lempang teh tulus teh patarotan yuqaddim rijlah sakapeun majukeun sampean wa tarotan yuakhiruha mundurkeun sampean nu eta jadi jalan di tempat. Pakulun minat torofin wal jami masing-masing tina torof dua jeung jamina hayah muntazah min mutaaddid wahada tuh jelas kahartos. Jadi majaz murakkab pengertian nomor kadu nyae lapat atau kalam anu murakkab digunakeun dina musabbah kalawan makna aslina wajah sabana tingkah anu dicandak tinu bingbi langan sok disebut isti'arah tamsiliyah. Wa in atas ti'arotan murakkabu pamasalan yud'a wala yunakabu. Heula talamun dikomen ku sarah aya dina sarah tengah nama khassasal musannifu tabaan lil asli al majajal murakkab nangtoskeun musannif karena ngikuti kana kitab asal kana majaj murakkab nu dimaksud ku turjumah dengan isti'arah tamsiliyah. Enten maksud majaj murakkab dina judul eta teh isti'arah tamsiliyah. Tah sistem musannif sebagaimana ngikuti kana kitab asal.
Qala Sa'ad, cek Imam Sa'ad, wa fi tahsisil majazil murakkab isti'arah, dina nangtoskeun majaz murakkab kana isti'arah nador, pertimbangan kene ke heula cenah. Kunaon li'annahu kelakuan kama annal mufradati, seperti halna mufradat maudu'atun dipernahkeun bihasabi saksi, ngitung-ngitung individu, pal murakabat maka murakabat maudu'atun bihasabi nau, diwadokeun ngitung-ngitung nau warna. Jadi atuh faidas tu'mila murakab, di mana-mana aya lapad murakab digunakeun fi ghairi ma'udi alahu, dina lain waduanana pala budda min ayyakuna dalika li alaqatin, tidak boleh tidak kitu nanti karena aya alaqah. Dah ada alaqah sarua pa ingkanatil musabahata, mun alaqona musabah jelas pasti rotun eta disebut isti'arah, wa illa mun lain musabah pagoerus isti'arah. Jadi atuh aya majaz murakkab isti'arah, aya majaz murakkab goer isti'arah, sami kaya dina naon mufrad. Bahkan wa huwa kasirun, nu goer isti'arah teh seueur fil kalami. Seperti mana? Kal jumalil khobariyati, kayak jumlah-jumlah khobariyah allati lam tustakmal bil ikhbar, nu teu digunakeun dina ikhbar. Intah jeung sabangsana hawaya ma'ar rabbil yamani namus idun janibun wajusmani bimaka tamusaku aduh kabo bawa jauh hari kuring rek jeung saha tur badan karasa ripuh. Tuh painahu ikhbarun, eta kan ikhbar dohirna mah ngabejakeun ka bawah kuring di bawah batur, tapi kan lain maksudna kusida bihi tahassur, maksudna mah at-tahassur nalangsa sedih wa tahzun prihatin, maksudna mah kitu, tapi dohina ngabejakeun tak walau qala lamun musannif ngagentos betna po huwasti'aratun wa gue ruha wa qad yud abihil aqli yu'id anhum warun huwasti'aratun wa gue ruha wa qad yud abihil huwa ari murakkab isti'aratun eta isti'arah wa ghairuha jeung salianti isti'arah wa qad yuna jeung terkadang dingaranan bi ku itu murakkab naon al aqliyu majaz aqli idwaroda karena datang itu al aqli anhum tiu lama talaun kitu mah betna luar biasa pas. Jadi majaz murakkab kabagi dua, aya murakkab isti'arah, aya murakkab goer isti'arah. Terkadang majaz murakkab di ngaranna majaz aqli. Wasti'aratun wa goeru hawaqad yun abil aqli yu'id. Ini 5 men geus teu kuat teu. Antep. Karuna ulah diganggu kalimatan batur. Wa in ata jeung lamun datang naon murakkabun majaz murakkab isti'aratan barina payud maka di ngaranan itu murakkab masalan ku ngaran pribahasa, masalan ku ngaran masal hartina pribahasa wala yunakabu jeung ulah dirobah itu masal macam nisan upah sum majaz murakkab jadi isti'arah mang dinamian masalah pribahasa dengan catatan masyhur dina isti'arahna. Jadi mun aya majaz murakkab masyhur digunakeun dina isti'arahna maka sok dibere nami masalan pribahasa, sehingga di mana geus jadi pangkat pribahasa layunak kabu tong dirobah-robah. Da al masal la yatagoy yaru bitagoyuril amsal carangke asoe pak doyatil labana
reka pameget doyati, reka saurang doyati, reka lobaan doyat. Tong dirobah cara hejo cokor, hejo cokor gede hulu, tong jantan ageng sirah gede hulu bae, da peribahasa eta mah. Panjang leungeun ulah jantan panjang panangan, hampang birit ulah jantan hampang imit, birit geus reka presiden oge birit beurit hartos banget. Hartos henteu ada geus jadi naon peribahasa. Jelas men luka teuing amen. Tamen wahada men kama yusama isti'arotan tamsiliyatan seperti halna dinamian isti'aroh tamsi yusama matalan aidon dinamian peribahasa checklist ngalamun tuh da mana ngalamun yang siap mana aku siap ya palingan ngalamun teh nyetrum eueuh asihaban beureum sok biasana ngan geus tuh wasartu hadihi tasmiyah syarat nganamian masal kusuhul isti'mali bil isti'arah duna tasbih masyhur penggunaan dalam isti'arah henteu dina tasbih aya men. Jadi syaratna disebut peribahasa kudu masyhur dipake dina isti'arah lain dina tasbih. Wala yunakabu ay la yuhawwalul labdu tong dirobah-robah lapad andukeun kana musabbah liwujubi baqul isti'arah karena wajib tetap isti'arah alal hay'ah allati yastahiqu hal musabbah bih aya dina samsal bayang besok heula. Aya halaman 48 aya babun fil majazil murakkabi. Pengertian daripada majaz murab aya 2 hiji majaz akli isnadu syai'in li ghairi man huwa lahu 2 maudhu'un li ghairi ma uli'alah anu dimaksud di dia. Mamun kapok al murakkabul musta'malu fi ghairi ma'uli'a lahu li alaqatin ma'a qarinatin manihatin maknal asli lapan murakkab anu digunakeun lain dina makna asalna karena aya alaqah sareng qarina anu nyegah tina ngamaksud kana makna asal fal majazul murakkabul kalamu fi ghairi asliyin lahu maudhu lil alaqah bima al-qarinati al-mani'ah bil ma'nal haqiqati ngaran majaz kalam nu pasti dipake di sabab aya ala qore jeung qarena bagian majaz murakkab aya do isti'arah tamsiliyah goer isti alias mursal pamurakkab betiba ril alaqah kismani bil majaz ay mursalun awalul jaliyah majaz murakkab ngarekan alaqahna 2 bagian ka hiji eta jelas mursal arinu pok ngaran murakkab mursal al murakkabul musta'malu fi wudi'a ulama ke wudi'a lahu li alaqatin ma'a qarin hartosna
bari alaqona goer Musa atawa makanat alaqatuhu goerol majaj murok anu alaqah goer Musa tegasna siliban contoh seperti istimalu jumlatil khabariyah lil insya min itlaqil malzum wa iradatil hawa ngalaguna teh hawaya sok nyelinda hawaya 1 2 1 2 ha semangat men semangat takriroho ayyuqala utliqo hadat tarkibu lil ikhbari anna mahbubatas syairi dahibatun ma'arraq bil yamanina alladhi huwal malzumu wa urida bihi idharut tahassuri iradatan majah diitlakeun ieu tarkiban teh pikeun ngabejakeun yen kabogoh syair teh ini sarta rombongan Yaman eta teh mana malzum mana asli nu dimaksud lain eta tapi nembongkeun rasa sedih nembongkeun rasa prihatin kunaon bifiraqi habibati pisah jeung kabogoh eta naonana lazimna mantap irodatan majah kahartos utliqa hadat tarkibu lil ikhbari syairi dahibatun ma'arraq bil yama alladhi huwal malzumu bihi idharut tahas wat tahazzuni bi firaqi habibatihi kadua majaj murakkab istilah tamsi kok pengetahuan al murakkabul musta'malu fi ghairi ma artosna lapad murak karena aya ala kosaran korena anu nyegatina ngamaksudkan aman asal bari ala kohna Musa amal murakabu bil isti'arati ala kotuhul musabah pasbuti ngaran majaj murakab bil isti'arati ala kohna musabah tasalah amal
atawa ngaran majaz isyarat tamsiliyah al-lafdul musta'malu bima subbiha bima aslihi wa kana wajusibi bihi lapad anu digunakeun dina lapad anu disarupakeun kalawan makna anu bangsa bari kabuktosan wajah sabana tingkah anu dicandak tina anu bingbe sapertos tasbetam amal murakabu pamayustamalu bima bimaknal asli qad yumat sok contoh-contohna ini arokatu qadimu rijlan wa tuakhiru ae wa tuakhiru tilka rijla tarotan ieu teh jadi perumpamaan pikeun jalma anu ragu-ragu dina hiji bar musabbah musta'arlahna hayatuman tarod dada fil iqdami alal fa'li wal ihjami tingkah jalma anu ragu-ragu dina maju kana mida mal jeung mundur tina eta pada melan musabbah bihna musar minhu hayatuman yuqaddimu rijlan wa yuakhiru tilka rijla tarotan ala qaum musabahah bi jami'i mutlaqit taraddudi bi wa taqriruhu ayyuqala subbihat hayatuman taraddada fil iqdami alal wal ihjami anhu bihai atiman yuqaddimu rijlan bijami'i mutlaqit taraddudi fi kullin dzukiral musabbahu bihi hayatuman yuqaddimu rijlan wa yuakhiru tilka rijla wa hudibal musabbahu wa huwa hayatuman taraddada fil iqdami alal wal ijami anhu wastu'irat tarkibud dallu ala sabilil majazil murakkabi. Contoh kedua as-soifa doyatil labana as-soifa dina usum doyati ngamomorekeun anjeun nyai al-labana kana cai sus ieu teh jadi perumpamaan pikeun jalmi nu lala wora dina ngahasilkeun hiji perkara dina waktu imkan ngahasilkeunana tuluy di akhirna ngarasa hanyakal sabab baheula lala wora gagang pangan henteu sakolot mah terik-rik gemi mahan keur usung sagala aya dihamur hamur henteu dines indina musabah musalahna hai atuman faroto fi tahsili syai'in fi zamanin yumkinu tahsiluhu bihi thumma talabahu musababi mustar minhuna hayatum ra'atin kanat mutazawijatan bi syaikhin wa kana indahu labanun fatolabat minhu talaqo fi zamani syaibi wa tazawajat bi sabbin laisa indahu labanun summa talabat minas syaikhi ala qaum musabaha bi jam'i tapriti bi zamanil imkani summa talabi bi ghairi wa takriruhu subbihat hayatuman paroto li tahsili syai'in bi zamanin summa talabahu kanat mutazawwijatan wa kana indahu labanun fatolabat minhu talaqa fi zamani soibi wa tazawwajat bisabbin laisa in
summa talabat minas syaikhi bijami'i summa talabi bi ghairihi dukiral musabbau bihi wa huwa hay'atum ra'atin kanat minhut talaqa fi zamani soebi wa tazawwajat bisabin laisa labanun summa talabat minas saykhi wa hudifal wa huwa hay'atu man paroto fi tasili fi zamanin yumkinu tasiluhu fihi summa talabahu dalu alal musabbahi bihi lil contoh katilu hasaban wasu'a kailatin aduh korma buruk jeung goreng takeran ieu teh jadi perumpamaan pikeun jalma anu didolim ti dua jihad ti ditu didolim ti dia dido mundur kena maju kena musabah mutalana hayatuman yuzlamu min wajhen musababi mutar min huna hayatuman yastari tamaron tingkah jalma meuli korma min akharatin sejen wa qabadoh ditampi we korma nate ngan paidan kaget wa ari tamar hasab buruk wa madalik sarta buruk kanal baiu bukti nu ngajualna jang tonjong yutopi pulmik yala murangan kana ta karanana tuh mamen cager tonyong bijami usulil dulmati min wajhen bikulin dina pada kumpulna pangdolim ti dua jihad wa takriroho yudlamu min wajhaini bihai atiman yastari tamaron min akhara wa qabadohu faidan huwa hasabun wa ma'adalika kanal bai'u yutafiful mikyala bijami'i husulil zulmati min wajhaini yukiral musabau bi wa huwa hayatu man yastari tamaron wa qabadohu faidan huwa hasapun wa ma dalika kan qaudipal musabahu wa huwa hayatu man yudlamu min wajhaini wastu'irat jelas tanbih majaj murakab isti atau istiarat tamsi biasa oge di ngaranan masal artina peribahasa kalawan syarat kedah masyhur digunakeun dina istiarohna teras lamun parantos jadi peribaha maka hukumna teu meunang dirobah saaya qaidah al mathalu la yataghayyaru bi taghayyuril peribahasa muarabah ku lobana contoh-contoh pok wa in asda tamat atuh paslon ari eta hiji pasal fi taghyil i'rabi barina tetep itu pasal dina martelakeun ngarobah kana i'rab minhum ma i'rabuhu taghayyara
bihad bilabdin aw ziyadatin turo wa min ujung eta tetep dina sawarehna majaz ma ari majaz i'rabuhu nu ari i'rabna ma ari lapad i'rabuhu ari i'rabna tagayyar eta narima robah itu i'rabuhu kunaon nisan bihad bilabdin sabab ngabuang kana lapad auzia datin atawa nambahan lapad turo anu diuningakeun itu ziyadah sareng tina sawarehna mulahek tina sawarehna ai lap an i'robna robah tina sapalihna nyong tina sapalihna ai lap an i'robna berubah disebut baik majaz bitagiril robai rob dikarenakan aya lapad nu di atana aya lapad nu ditambihan was'al ahlal qaryati tu alqor jr dan jadi mudah buang we ahla robah was'alil qaryata laras robah hanta pauki ma'muqamahu pantasobanti so mayalil mudhafayati kholafa atanapi gara-gara ditam laesa mislahu syai'un laesa tamahan kap laesa kamis sabibi kapin wabi hatta lilukot litau keden waron tuh gara-gara ditam jadi rob